Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa tasbihi wa tahmidi wa tamjidu ala darajat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadatul mu'minin wa ala Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammadin sayyidul mu'minin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Abdul wa ala alihi wa ashabihi alladzina qalu sanatu wa tanabbus sayyi'at. Salatu wa salam ala nabi mutalashimin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du wa qad qala ta'ala fi karim wa taqwa. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuru ala Allahi la'allakum turhamun. Wa kama qala Allah ta'ala fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Asyhakirin walhamdulillah. Pujian utama syukur saumuna puja sabenarna kurang sami-sami panjatkeun hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kalian mudah-mudahan puji syukur nu dihaturkeun ka mangkana ing biasa ngurabahan karena sanes kanten kanikmatan anu barang Gusti paparikeun ka urang sadayana di kawitan nyomat ijaz indah nikmat sehat jasmani rohani utamina pisan nikmat iman sinan Islam. Kodi syukuranan dia mudah-mudahan nikmat yang paling saya ngancik dina hidupan masing-masing serta ngajadikan wasilah karena siasa ngerujak nikmat yang kelihatan tugi kaulah sadayana sesuai saran pidana lain syafatum kasih dan hukum. Sholawat anu utama sareng salam muga sapokosna dipaturakeun ka mustikan alam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat tabi'in, atba'ut tabi'in, termasuk urang sadayana mudah-mudahan albatkeun kana golongan jalmi-jalmi anu bakal kasuran bahanku rahmatina salam kalayan hormat sareng salam dihaturkeun ka junjungan ngajadikeun wasilah sareng sababiah kana diangkat umatna sadaya kumantana anu baris kenging syafaatna kalawan respon dengan Maha Kuasa urang sebagai umat anu bakal ngasih syafaat nanti pada kiamat kami Allah. Perkumpulan sadayana dina waktu sari tempat mudah-mudahan menjadi wasilah dan sebagainya lungsurna maghfirah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala taufik dan hidayah ilmu amal ikhlas amin ya rabbal alamin. Salajengna ibados atas nami kula warga besar pondok pesantren Taluk Agung secara umum anu ayeuna bareng
tapi nah pusat ieu mung lokasi pangeukeun aya di Kampung Teluk Agung. Dina kasempatan anu mulia ieu khusus kulawarga pesantren baraya tatangga kompak serampak sadayana ngayakeun kagiatan anu sapertos kieu alayan henteu tiasa mungkin upami tanpa kebersatuan kebersamaan sadayana kanggo ngawujudkeun ieu acara. Bahasa itu khusus kulawarga pondok pesantren anu tempatna di Kampung Teluk Agung ieu ngahaturkeun nuhun kana kasumpingan para tamu ulama, wabil khusus paminten Polri internasional, oke mubalik juga internasional, bukan nasional, mubalik pun. Tapi warkos nama pasok mancanegara margi peribadah soge seueur masukan di alumni anu mungkin bisa dipercaya. Makieu diantaranya nanti kakalian awal pusaka mah Teluk Agung kudu rada meriah di watanan sejen. Aitol peribadah sing Teluk Agung mah meriah besok meriah. Jadi meriah besok meriah. Upami cabang-cabang ranting-ranting henteu meriah ngalihan Teluk Agung berarti camplang. Teluk Agung mah sanajan teu meriah sebagai sok meriah. Margi paminten kahiji parantos yuswa pasantrena cukup luas, cukup lami. Kirang langkung salah 1924 dan 100 tahun. 100 tahun mah ayeuna langsung tingkati aya yuswa 100 tahun. Paling-paling banter 70. Ditingali dina setiap lima ayeuna terutama kegiatan ieu. Terus jarang ningali yuswana saluhureun peribados. Rata-rata di bawah umur. Tentu sababaraha kieu meureun peribados oge moal 100 tahun deui bae. Nah kemarin saat itu alhamdulillah sodoran-sodoran di sanes sedang langsung meriah di Basandi. Awal-awal cabang-cabang ranting-ranting namun peribados untuk kerek melaksanakan sadumi pesantren parantos lawas asa pangjampung gede nah nu kedah di jampung gede teh meureun penerus pesantren cabang-cabang da ari pusaka mah mun di akang jampung gede mah geus jampung gede. Kedah jantan sabiqun alawal teh kuduna cabang-cabang pesantren ranting-ranting itu namun biasanya upami parantos putra putu buyut tadi sunat kapusat mah sok kurang perhatian dari kita ranting lagi. Nah kemarin saat itu ngahimbau ke cabang-cabang pondok pesantren di Teluk Agung ieu upami aya kegiatan upami parantos teu aya panggeukeun sepuhna awalan upami acara seperti teh reunian pertemuan para santri. Nah eta kedahna diusahakeun kedah meriah. Margina kanggo naon hinarkeun siar lembaga pendidikan pondok pesantren sareng perhatosanana ka guru-guru anu parantos nangtung akan meskipun aya
Kemarin segitu bayarnya sudah melantungan pondok pesantren Teluk Agung dina kegiatan online. Tapi panginten dorongan di para alumni jika mau kawalak karena mengaluihan kalau mau nah kita berarti modal di bawah tawadu deh ayah-ayahmu untuk kita waduhnya tapi anu sepintas mah lalu di bawah tawadu teh ya berdekat ya kamu dari kumaha gimana namun tawisna jalmi ahli ilmu mah kahiji adab nomor kedua tawadu upami tambah ilmu tambah wani tambah tolong tambah kurang sopan berarti eta ilmu bermanfaat yang disebutkan ilmu bermanfaatnya dia ada tawadu wasiratul khawf bukti tambahan itu bukti isil bukti tawadu kamu bukti tambahan bukti dulu berarti bermanfaat kalau dengan itu ada dasarnya bersebab dorongan materi dorongan dunia kalau dengan itu ayat dorongan jabatan kalau dengan itu ayat dorongan loba santri ngali dulu santri aing jadi itu jadi ukuran upami surana santri bakal bahagia jadi ukuran getol ibadah bakal bahagia jadi ukuran langkung catat sareng ulama langkung catat sareng habaib bakal bahagia salah satunya kawan di ulama wada masya'un abada minan iblis min iblis wa ma syai'un a'lama min bal'am wa ma syai'un aqraba wa asfaqa wa habba di nabina Muhammad SAW bin Abi Thalib mual aya makhluk Allah anu leuwih lila umurna jeung luas lila ibadahna ibatan iblis iblis satu acan diciptakeun bapak orang sadaya Nabi Adam di surga ibadah ribuan tahun bahkan jadi juru kunci surga 5.000 tahun jadi dosen para malaikat kepada 1.000 tahun ibadah ketika didamel bapak orang sadaya Nabi Adam ayat takabur ketika jadi dilaknat dorongan takabur ayat takabur buka ngoraan, buka jagat, buka kasepan, buka gelisan, buka pinteran, buka benaran itu kedudukan dorongan takabur jadi lamun urang misalnya karek takabur boga ilmu amal ibadah dan boga jaminan bakal selamat lamun dina kalangan para ilmuwan akan di para ulama di zaman kapungkur direng-rengan sanes Rasul sanes Nabi tapi ulama lebih paham karena ilmu agama mulai dikatakan Bal'am bin Ba'urok tapi penawan anjana dina kisahna dilana mulanya lebih dekat, lebih nyaman, lebih akrab kajunjunan ibadah Abi Thalib putra Abdul Muthalib Yusuf genep 8 tahun ngukut pimpinan orang kandung dugi ka Yusuf 25 tahun masa pernikahan diurus ke anjana
Tapi kunaon ketika burujuhan jasad maut ya, kemudian rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan subhanallah lebih gede ilmu, demi betul ibadah, demi akrab dengan ulama, akrab dengan habaib, kurang doa salam. Ayat melaksanakan ke nyawa ayat pencinta habib berlaksanakan ke nyawa ayat pencinta ulama sudah terjadinya upama ayat kaburan ayat usuban. Maka dina kesempatan saudara-saudara kita pribados teh osok mendisikeun ori sareng mubalik margi sebahagian kalangan bahkan sebagian agungna dina acara terakhirna aya pangawasan di mana mubarina jeung di mana korina pangneangan dua jeung kuri internasional nu doakeun pernah adieu. Oh panjang kuri internasional teh cenah 5 tahun sekali aya awal tahun sekali terus di Korean teh doa aya Israel termasuk itu tapi tingkat remaja bukan besok datangkan terus mubali senior para habaib kata pulang ke dia Jakarta Hadrami Yaman itu alhamdulillahnya sah maksudnya supados perhatosan alumni khususnya kaum muslimin muhibin simpatisan yang disipkan waktu penginten tahun sekali tapi menamina parantos jaranten pimpinan di masyarakat melindung mengayom masyarakat luas Lampung tibatan Bapak Polisi Kapolsek Abri Tantimah dan Provinsi Lampung margi hari Kapolsek mah di kantor tarikna Sanjan beri melindungi, mengayomi kebutuhan masyarakat, ayah hubungan di masyarakat, ayah hubungan di masyarakat, ngegedoran di makai heula, panguruskeun anu parasea, cek pribados dan kitu mah sanes bagian kiai, kitu mah bagian Pak RT, geus teu meunang diamankeun Pak RT, bagian polisi, polisi mah tanggal jauh-jauh kudu maka duit. Saya kaki kumaha kan cuma tukang karena Allah semoga dia ke jalan. Karena seru aja maka polsek ke jalan itu. Nah gitu jadi melindungi mengayomi masyarakatnya kayak masalah kriminal begitunya masalah parasea masalah itu ya diaman. Nyamankan ke hese. Lamun dia mobil muslim kan molotov sertik wastu iman syirik pasti ada dulu dia tak main kalau bisa terima syirik pada aja malpeti urusan ukhuwah Islamiyah kalau mau milih suatu sampai jadi para sehat berebut nama sambal berebut balas terang sudah diamankan. Hari Bapak Polisi mah pengamanannya hari ayah nu ngahukum. Gaya nu ngahukum mah akhirnya saya di kantornya bareng gaji. Hari Kiai mah gajinya kemarin tuhna. Alhamdulillahnya jadi biasa sarumping ka dieu sok sanos bari di kampung masing-masing sangat dibutuhkan umat. Bujang-bujang di maut lebih pasal dituna. Kita masuk menyebutkan proyek Kiai sedang timur. Dimimiti produksikan putra putri Kiai ngiring tanggil. Tanggil ngariung badai marapatan kaupat setihan ambil bojo putra putri tahan kedah tampil Kiai lamun yak jaya teh kajian tertulus dulu nanti
Teras deui katujuh sasina aya acara deui jangan datang ya deui rek lahir hese ya deui wae itu berarti sangat penting karena gunanya di masyarakat ya sekarang mau sama ditunggulan kalian dia itu kepercayaan lain di barisan nunggulan saudara kita yang kepercayaan terus pengurusan kan itu model bibakan bungkus nyalakan bubur dari sekretari asal hari lu bisa pasti biasaun berhenti bisa sesuatu biasaun pasti lu bisa biasaun dengan kepercayaan ini dilege Pak Kades kekurang lokoh nguruskan masjid nah itu tidak kurang percaya dengan masyarakat sirina kurang percaya teh Pak Kades dia masuk mayat kamutan ayah nguruskan masjid itu tak bakati putri percaya dengan hayang suatu lumayan Aisyah kiai dasar jenah Pak Kades merebut alat kiai pertama kali waktu tengah tinggal kiai lain harjina depan menuju ke depan karena bagian Kades yang kali waktu bunga padahal gina jadi tugas kita katalangan tuh Pak Kades jadi kiai alumni pondok pesantren di mana sahaya hoai oke sangat dibutuhkan kehidupan usaha bangsa khususnya agama. Jeung hendak aya batasna teuing bungkus namanya. Pemilu para lintar lulusan di sekolah menuju ka mancanegara kuliahna balikna jaradi berhenti birokrasi di kawitan RT RW sama bupati gubernur presiden mendagri menteri para menteri sadayana kalau pintar dengan ayat batasnya nggak pintar besok baru contohnya presiden maka jadi presiden pintar daripada mau jadi orang kita sing jadi presiden maka jadi presiden pintar nggak jadi sok bodoh kan itu umur bodoh 10 tahun turun deh jadi orang deh jadi rakyat deh kenapa kayak turun namun terus pintar mah berarti saya jadi bodoh cara orang deh itu berarti tapi hari kiai mah meningkatkan pintar bener terus para lebih ke belah itu padahal kami perjuangan ngurus ngatur bangsa ngurus ngatur umat kami melindungi umat sareng ulama tapi aya batas-batas tersebut hari para ulama masih aya batasan nepi ka peringatan boro-boro masih kena menang saparantos teu aya ge bisa disebut ibarat baca sok dina nu hajatan we kaum timit hajat mualif atau hajat muarageun kudu ijab 3 buku na dikasih babadagna sudah baca jangan sesepuh di kampungnya tiap hari ajingan marjuki baca terus padahal masa kampung eta caan nage kasebut nage dibaca saparatos aya tapi kunaon nu gede jasa tapi lain tina jurusan agama sapertos penting gak sangat bingung kan ayat teh nyaho pasti dibacaan kan tak menyinggung sana kali eta muka kotor teh ini partner artinya mau berbeda. Studi perbandingan, sabab nanti sangat gratis mundur pada pesantren daripada pendidikan formal sekolah. Yang sekolah mah di tengah SMP SMK beri kami. Kamu di lubung gampang berbar boga hadir kuat. Dari sana kalau banyak tak. Tapi namanya pesantren di kota ya seperti laku. Kamu berarti lupa itu katanya. Nah, pada saat itu pendidikan aneh tapi nyata lembaga pendidikan agama
melahirkan generasi penerus perjuangan Ambiorul Mustaqim. Jadi model tapi nyata. Nepika pahaman kami nilai keimanan panginten malah nyebutkan keayaan mah ngan lamun berat kayak main masantren teh dianggap kuno. Mama sana aku mah yang masantren. Baik namun saya kuno dan kemana itu jurusanana. Tadi berenang inam bapak nade, gaya meninggal iman nama muslim mukmin, yang bukan juga mana kan, cuma iman yang mau lima suruh pasang kedua yang kira-kira sekolah. Sekolah lain orang sekolah, dan dia tetap hasil sekolah saraan, dia jalan tutup gimana sekolah itu. Kalian itu bisa satu itu kan lamun istilahnya pacorok panangan, pacorok pokok itu terkadang nama. Ia bagian aparat, jadi kita putusan gitu. Kemudian bakal kontrak dari nanti. Saya jurusannya hasil pinter ngurusin negara, hasil benar ngurusin agama. Kumaha caranya? Murid kudu pintar jadi benar. Ngan setiap jalma anggap karena lembaga pendidikan diajar artinya mungkin bakal pintar, mungkin bakal benar. Dapat rogen bisa nyeun mobil kapal teh ladang diajar. Ya mungkin jalma diajar bisa nyeun kapal, ladang diajar. Santri lalu diajar nyeun kapal bisa. Cakap numpang heula nyeun kapal teh Rasul. Nabi. Nah, anjing ngeuweuh dina Al-Qur'an. Quran teh sumber kehidupan manusia, baik akidah, ibadah, muamalah, munakahah, jinayat, ternyata kehidupan manusia. Ini ngamankeun hati, ngasahkeun ibadah, ngamankeun diri, keluarga, lingkungan, kampung, desa, negara, aya dina Al-Qur'an. Maka itu bisa. Asal jaga. Jangan gini ngabdi mah diajar gitu bisa-bisa lain salah itu diajar, salahnya belet. Dalam menurut pintar mah bisa nih kapal batu gitu diajarnya. Santri kan mau diajarkan bisa nanti kasih orang. Kalau ayah langsung di bagian jurusan di jalan elektronik. Bisi ngabutuhkeun pondok pesantren keur keterampilan baik misalan elektrokna teras nang muamalahna sapertosna hayang jadi tukang ngajahit, hayang jadi tukang tembok, hayang jadi naon sok dipasihan peralatanna. Sapaling kan pesantren teh nampi makanan santri woi nanti pesantren teh teu bisa ngaji oge bisa ngapot teu bisa ngaji atau bisa nembok teu bisa ngaji atau bisa pasang listrik jadi mata kudu tampil aya beribadah di kalintang bisa karena perhabasannya itunya jeung hoyo kita barudak ngagaduhan keterampilan di luar pendidikan agama. Namun 24 jam, 1 kali 24 jam di pondok pesantren sibuk belajar. Jadi lamun dibantu kita pangan ke pendidikan manusia jadi kira-kira pendidikan manusia jadi bakal saleh. Kemarin segitu hatur nomor bisa karena program yang disodorkan dalam program pondok pesantren. Tapi hapunten cacat kumpul ngaji oge geus lebanung gagal terjadi. Tapi barokah aya barokah masantren, barokah pasantren, aya barokah kita, barokah guru, barokah ilmu. Barokah masantren
datang ke lembur dipercaya sanajan ketika ngaji nanya di mana Cina Ujang di mana Ujang di anu pendidikan terakhir SD namun naos Mas Sandren tapi naos Mas Sandren keterangan ngaji di pesantren nama Mas Sandren yang boleh Mas Sandren ku Mas Sandren mungkin percaya lah terima langsung naon jenama rame-rame kelanjutnya dia tidak ada pengalaman tapi santri dan santri amin kebenaran nama mah salaman teh santri benar ya barokah pesantren kumaha ini waktu dites lapor teh bisa nanaon kira-kira itu ditikahkeun itu lapor teh bisa nanaon rek dibedakeun mah moalnya karena sebab budak-budaknya geus rusak geus kena kapalan ieu asal boga cap santri da santri mah gampang ngarekanana santri itu sholat santri itu sholat santri itu berjamaah menunggukan berjamaah ya berjamaah itu gampangnya tapi lamun ke misi santri ke sholat ke berjamaah ke wiridan sedangkan rek mau inu sumping ka dieu tapi hari kicupna rek mau sedangkan mautna jalmi benten sareng painaroa maut jalmi sanes berarti urusan akhir maut teh berarti urusan pertama urusan alam bako alam musabbu hurul namun urusan dunia fana nusa kedeui benar mengakhiri perang akhir tapi kalau lamaran itu alam bako mulai ngitung minggu bulan tahun puluh tahun ratus tahun ribu tahun polisi nafiha abada lamaran itu setelah itu bagja jeung silakana kumaha di alam panah di sementara satu dunia ini nu ayeuna ke dunia iman Islam takwa tadi itu karena jangan di dunia hidup sederhana pokoknya nyusul malah terus itu raga ayat parikosna anu kur bisa isuk-isuk ngabubur tengah poe ngajubur pasetor ngajubur pokoknya mengadubu juruh tanagaan tapi ingat Islam tetap dipertahankan maut bahagia diganti kasangsaran ku kabunharan kabodohan diganti ku kapinteran terus di geringan diganti ku sagur lampak nah kemarin saat itu alhamdulillah dina kesempatan anu mulia dia masih kene aktif akses di pondok pesantren ayakeun holan kalayan dusa rumping di kamarina kene tidak terduga mangka mendisikeun lantaran usulan di berbagai alumni kudunayakeun pangaosan dina terakhir sekalian menyambut bulan suci Rajab bulan diperistiwakeun disrokeunana sareng diberkeunana di alam maka dina kaseueur dina akhir ngayakeun pori balik anu doa acan sumping tapi parantos gara nami nya insyaallah sakadate bakal sumping ka dieu namun horna di Ciawina margi ka puncak macet jadi asup pemigul jalan jadi rada telat tapi teh ngobrol teh rada santai jadinya bisa kita ngarajuan pori sareng balik bisi saur Pak MC teh bieu ta SPC cenah ieu mah enten sareng Pak teh bieu nah gitu jangan dari sana ribados anu kahiji ngahaturkeun ribu-ribu nuhun ka sadayana para pendatang marhaban alhamdulillah nu tanggosna nu sumping ka dieu teh cager lahir sareng batin mudah-mudahan sapabosna dina kacageran lahir sareng batin duka duana pasti
lain mungkin dari pasti sadaya nabi pengorbanan musuh tinggali pengorbanan baik pengorbanan materi waktu aktivitas di masing-masing kampung di masing-masing lokasi di wong ieu diganggu sedangkan perhetanan pribadosnya ngobrol sareng Abu Ya Hidung juaran piring sahriahan tadi itu kuya aku teh diantar sahriahan tadi itu kali kan bisa meriungna namun cintana saya itu lamun abdi kadu prinsip ieu ayeuna santri ieu kurang lebih 300 misalnya putra putri bakal sapopoena 10.000 misalnya saudang itu pekerjaan ini ada terajun mungkin rumah santrena dan larang itu doaya sudah putra Pak Sekwi, Pak Camat, Pak Kapolsek, rumah santren dia putra Bupati, Gubernur, Presiden doaya kelas RT kahana poe rumah santren jadi anu bekal nanti ladang dikur dia lain serukan gunang 1 kilo 2 kilo keur ngomadalan barudak teh jadi sapoe nanti eta maksimal 10.000 jadi beureun lamun sabulan teh 300.000 kalau mun abdi diganggu jadi lebetan rohanina teu naos katanya nama pangali ke lamun 300 santri dikalikan kana 10.000 berapa? Barang 300 kali 10 10 kali 300 kali 10 berapa? Cara kolak itu 1 juta lah 10 juta itu berarti cara kolak bisa kolak di HP jadi namanya kita jadi sekolah di asbak apapun sekolah HP Topoe 10 juta dikandungkan ngawas dari itu pengorbanan borgak sampai 10 juta itu ngaji hari pakai ngaji mah dah bekal kolak tidak ditahkan ngaji itu deh hari pakai ngaji mah sesuai dengan tujuan tapi abdi hoyong dia angkan walau rendah tuh tidak begitu mah maka dia kenal saya itu tadi pusing cara ngaji oke hari itu teh dari dia diperhatikan karugian materi sakwa itu 10 juta kamu lemah dua poin ingat itu dulu jadi dengan kita maka kayak sistemnya dalam memperhatikan waduh itu atau timpah ulang untuk perhatiannya timbah waduh nah ya sadayana diganggu dinayomi sarumping tadi teh pengorbanan dikagitan pengorbanan materi juga pengorbanan waktu pengorbanan aktivitas upami tulus ikhlas insyaallah pengintan awalnya secara khusus alumni sejak hikmah karudian dari guru aduka muhibin simpatisan hikmah para ulama ikrum para ulama insyaallah aya balasan lahir batin balasan lahir disebutna ito paparin hiji 10 jadi lamun orang misalnya ngadakohkeun ngalimpakeun ngabantos awal tapi pribados mah prediksikan teh pihak ulah untuk mereka gara teh salah we aya we sungguhan teu aya berentak di sungguhan ieu tujuan cari ulah untuk pentak sabab pentak minta teh dimenangkeun ku agama kecuali dimenangkeun teh jelas tilu penting teu dahar nepi ka empesan rek maos aya nu wajib kudu minta jelema nu gaduh lagi wajib merekna itu artinya mah kemenang kontaknya itu mata
Cenah kumaha biaya sabaraha biayana geus eueuh biayana ge mahal. Ari mangkana geus eueuh sabaraha kitu. Ari biaya mah jeung telah menjadi perayaan mah sekian. Benua ada rezekina. Itu nabi HP telah tentukan. Sebab la yas'aluna an-nasa ilhafa. Itu contoh nawe pamitan kumanah maka emotnya kamu orang dipentak kupatu ujung-ujung menuju ayah sana menuju ayah oke kantonan anu nyuhun karena maksa di rumah cenah hai dipentak kubur mari lo semua ada mama dan kasih ini setahun sekali nuri jauh ente 100.000 50.000 setahun. Dan begitu berarti. Lamun leuwih ti sakit itu wayahna perusahaan secara pemaksaan. Mari daun makar kumaha. Paksa itu. Lamun paksa mah haram. Dikeuna haram mentana haram. Paksa. Hiji paksa dua era. Haram teh. Contoh maksa jeung era boga jauh contohna mah leutik kanan 10 juga bengkong nu bogana di penta ku lanceukna dibeli jang minum majika dina paneti ka kareco teh buahan lagi hayang asaan kalau ka dijual sing kudu bari pake minum oke oh kenal ya itu cuma cek lanceukna Dole guru, ya guru tijang ari usaha. Kira-kira kumaha hati. Aduh, ya teh kulan cek oge kemarin dibeli geus teu ditu. Dena jauh guru ya usaha. Teu dijawab panunanya, teu dijawab namanya. Disebutkan batur ngawadul. Nu abdi mama lain kolot yang ujungnya dituang. Peryoginya mama lain peryogi bangun alus dan ingat kau je. Sanajan dari visi lokal. Oh malam berkera aing. Wah kasar bidan namanya. Bias atau mama bari barang jelas jalan pembojo. Dia ayo apa dulu habis itu udah beringat dengan balik yang balik kayak orang baru nanti bisa dia iya deh cenah mama sungking ka dia jauh teh dipenta semua berarti menta teh ngan hartina mun kitu teh menta bukan menghargai tenang gini ulah oke sudah jadi bikin suatu kembali tenang era mah karena era memikir malah jadi banyak kudu diberi haram kalau baca dari kita bijak di dopat kan oh oke ketentuan boga nama biasa hari geus jadi aya berkat di kobar alam kadang kan ya gue jangan pandiri dak anak buah ieu lah kira-kira gitu lah gitu maka sarebu kali hatur nuhun kata dayana bicara rupi dikawitan langkah disarengan niat ikhlas barisan yang pengorbanan harus dikerahkan baik kanggo pribadi, bekal pribadi, aya anu nyasa kana pesak tingguri ibu kate nilihasna teh 50.000. Murid bayar bari 25 juta teh jeung pori murid 2.000 urang nih. Tapi ngandalkeun kitu dasar menta apa? Insyaallah rezekina aya wae. Gitunya ngan disiapkeun
beribadah serasa tanggal waler karena kemajuan sareng kemeriahan si acara tanggal waler insyaallah itu kedua para bapak melihat video mana insyaallah kaslang menang barokah hidup, barokah keluarga, barokah ilmu, barokah milik rezeki, barokah iman Islam kita miliki. Ada nama saya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.